Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Jawa Barat anu ngawengku Gubernur Pangdam Turta Kapolda nitenan adaptasi kebiasaan baru di sawatara objek wisata terutama masrahkeun mang ratus-ratus paket bantuan kenu warga anu kapangaruhan ku pandemi COVID-19 poe minggu berang. Jero saminggu katompernakeun sajumlahing objek wisata anu diijinan muka dume lolos uji verifikasi mimiti digegekan ku wisatawan lokal. Forum Komunikasi Pimpinan Daerah atau Forkopimda Jawa Barat anu ngawengku Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, Pangdam Tilu Siliwangi Majen Nugroho Budi, sarta Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Rudi Sufahriadi ngokolakeun lalampahan ti mimiti Kota Bandung murukasa jumlahing lelewak di Sabudeureun Ciwidey jeung Rancabali Kabupaten Bandung. Eta rombongan Forkopimda Jawa Barat teh nitenan prak-prakan ngelarapkeun adaptasi kebiasaan baru atawa anu katelah new normal di sawatara objek wisata sarta masrahkeun mang ratus-ratus paket bantuan anjokeun warga Ciwidey turta Rancabali anu kapangaruhan ku pandemi COVID-19 ti sapraksa beberapa bulan katompernakeun. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun eta lampah bakal dilakonan di mangpirang lelewak sejena kalawan hahambalan. Emil miharep ketak ngalarapkeun new normal mampu ngarojong widang ekonomi di sakulia Jawa Barat dina bulan Juli sarta bakal normal deui dina bulan Agustus jaga. Karena sudah masuk ke AKB adaptasi kebiasaan baru, maka kami sambil jalan sambil mengontrol kesiapan di zona biru yaitu Kabupaten Bandung. Titik-titik pariwisata tadi pemilik di sini menyampaikan masih belum ramai karena memang masih dalam proses adaptasi. Sejeroning itu, sawatara objek wisata alam di lelewak Rancabali Kabupaten Bandung mimiti digegekan kumang ratus-ratus wisatawan lokal di sakuliah Kota Bandung poe minggu berang. Di Namprona, kakara sebagian objek wisata di Bandung Tebeh Kidul anu diijinan muka satu tas lolos uji verifikasi anu dipaju ku Dinas Pariwisata Kabupaten Bandung. Sakumna pihak anu ngokolakeun tempat wisata kudu salawasna ngalarapkeun protokol kasehatan COVID-19. Samemeh asup ka lokasi wisata, saban kendaraan disemprotan ku cairan disinfektan, samalah eta wisatawan ge kudu kukumbah leungeun, make masker turta dicek hawa awakna. Cek salah saurang anu ngokolakeun tempat wisata, upama aya wisatawan anu katohian panas nyongkab, pihakna moal asa-asa keur muter balikeun eta kendaraan wisatawan. Menerapkan sesuai dengan protokol COVID-19 dan APD juga kita udah lengkap ini. Apa kalau dari pihak pengelola nih, kalau ada misalnya wisatawan yang masuk tapi ada misalnya yang terlalu panas, gimana tindakannya? Ya, hasil sesuai dengan termogan pengukur suhu, kalau di atas 37,5 kita tidak diperbolehkan masuk untuk ke lokasi ini. Ketak ngelarapkan new normal di mangpirang objek wisata di Bandung Tebeh Kidul dilarapkan tisa praksa minggu katompernakeun. Minangka tarekah sangkan widang ekonomi genjah deui turta ngarojong pamarentah lebah numpas virus corona, objek wisata ukur diijinan nampak kunjungan wisatawan meh 50% tina kapasitasna. Rezitia Prasaja, Bandung TV.